nanya. Ada perengasan dong aing meureun. Tadi telepon aya naon sih? Jadi kita hadir ketu di mana? Kayak ngajajal bedog aing meureun budak tah. Aing macam-macam juga nama. Ka mana ya sebetulnya? Halo. Oh. Naon tuh? Saung. Naon sih ya? Aduh. Ya. Ayo kadang kadinya ayo siap siap ayo. Ayo kadang kadinya ayo siap siap siap. Ayo sorry iya iya. Siap. Tahu ya iya iya. Aya naon sob? Tahu aya masalah itu. Mahal meureun itu aduh. Di kudu bantu situ. Aduh. Ayo urang ka ditu lah, enak, urang berangkat. Mana ieu nu rek mintaan donasi teh ieu, aduh kieu ieu dagang teh bang poe ieu. Aing mah. Bu, kemana ieu Pak Ketu? Akal. Waduh, aing mah. Rek mintaan donasi ieu. Kamarana ieu guru anak buah teh. Ya, itu kakak ada wae mau bawa bedog. Datang kunaon? Usup bawa. Si Usup. Oh, kunaon si Usup? Ya, oh. Senang datang si Usup. Si Usup anak buah aing. Bukan ada ada wae itu mau bawa bedog. Geus tangan si Usup na. Ya, dadah. Benar tuh si Nanang ada datang. Benar, ada ada mau bedog. Lain dinya besi salah. Benar. Lamun bener kok dipodaran si Nanang. Sok adi we. Ucup kitu-kitu ke jasana loba ka aing. Benar. Anak Bedog buah ada aing. ada benar. Ayo nu aing diambil kana enak. Sok adi tuh makan urang. Hei, Ah, naon ya? Kunaon, Pak? Ieu keur babad ieu rek ngebon. Arek nanya. Oh, nanya naon ieu? Apa ke si Nanang? Si Nanang. Heeh. Perasaan saya ka dieu si Nanang ada. Teu ningali ka aya ka dieu, teu aya. Bener, Pak. Iya, iya, iya serius, iya. Oh, emang aya naon sih? Anak buah uing, si Ucup, Oh. di teangan ku si Nanang. Nah, cek iya. Cek bener teu? Bener, amplop di jalan. Ngomong bedog Nanang. Ya aya bener demi Allah sumpah lagi bener teu aya ka dieu. Enggak sesuai ya. Ya, ya siap. Tapi lamun aya, Kan dibejakeun ya. Beja dia. Bejan siap. Bon. Bon, Pak. Bon. Heh, Andi, Ayo, gimana? anggeuskeun ku aing ya. Aya naon nya? Gitu. Aduh, mau parang nih aingnya. Aduh. Aing ampun ah. Betul. Resia. Aya Mang Barjo gini. Aya naon nya? Betul. Ah, Si mana mana? Weh, wing geus meuli es, Mang. Cager. Alhamdulillah. Ngadek-dek gitu kuning. Lain sieun. Ya, Nah, arek tanya. Mau si Nanang tuh? Henteu. Henteu na beda geuning. Henteu, Mang. Benar. Bener, roset. Aing keur dengan si Nanang. Oh, nah si Nanang aya naon? Eh, didinya naik ke mana nanya? Weh, meuli es. Beli es. Oh. Lamun amplop si Nanang, Oh. bejakeun kali dia. Ya. Nya, Oh, siap. bejakeun di teangan ku aing gitu. Nek naon yang si Ucup? Eh. Hah? Ah, siap, Mang. Geus sia lah itu. Eh.